Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurela cilung. Rasanti miheulaan majuna raja ngagunakeun jurus kadua pedang tadi putih, sabetan pedangna jadi leuwih cepat batan tadi. Ki Hambaraka jadi kageuteun sabab manehna henteu bisa maca karena perubahan tata gerak anu jadi lawan. Tapi Ki Hambaraka jago kolot anu geus leuwih asak ku pangalaman. Malah dengan saukur ngerasa ilmu Danghyang Mandalayuda wungkul. Harita jurus kadua pedang taji putih nu digunakeun ku Rasanti bisa disingkahan. Tapi panarajang leungeun kencar Rasanti geus teu sempat disingkahan. Harita ngahantem kana dadana Ki Hambaraka. Sabuk hiuk! Berasa kiluk plus set hiuk cemberut gajah. Ki Hambaraka ngagero kaget bari ngacari jembelur ka tukang. Saterusna mancuhkeun itangtunganana, tapi panarajang Rasanti anu ngahantem kana dadana tetela taya pangaruh naon-naon pikeun Ki Hambaraka. Ningali anu jadi lawan, ngajaga jarak Rasanti jadi waspada. Moal buah anu jadi lawan bakal ngarobah cara tarungna. Kitu ceuk pamikir Rasanti dina waktu harita. Kangaranan tarung ngagunakeun ilmu silat anu sarua mah bakal kesel ka ingna oge Rasanti. Anu matak aing lain ngasaukur ngandalkeun ilmu Danghyang Mandalayuda wungkul. Tapi aing bakal ngagunakeun kakuatan ilmu anu sejena. Kitu ge mun maneh masih keneh untupan pikeun luskeun ieu tarung. Andika rek kagunakeun ilmu naon bae keur kuring moal make kudu sental Ki Hambaraka. Kuring masih keneh sanggup pikeun luskeun ieu tarung. Leuwih hade gancang pasrahkeun ku Jang Jala Kambang kanubukanna. Mun Andika hayang salamat kitu oge. Wani ngancam ka aing mana Rasanti. Ari si laing jelema pipiti sia teh sangeunaana sanga bacot teh nepikeun karela narokeun nyawa sorangan mangsa ngabela si Sandika sia teh mun kitu mah di antara si laing duaan geus kaeunteupan ku rasa kacinta sigana mah nya. Memang bener antara kuring jeung Sandika teh si leupi kacinta anu matak demi ngabela jajakan anu leupi kacinta anu dipaling bajana ku Andika. Kuring terhidup bandana. Si kangen Andika dicokot dirinya. Kuring kesayangan diri ya. Sok salah je lepikin kang kudu ajaling pati oge. Kekuatan cinta ngajadikan manete gesente lebar kunyawa Rasandinya. Mun gitu mah manajen si Sandika te bakal ngalaman paeh patunyang tunyang sih deh. Modar babarengan Rasandi. Ayeuna geus waktuna aing ngagunakeun kakuatan ilmu anu mampu ngabedaos ya. Ngabedo tangtungan badan si laing Rasanti. Ki Hambaraka harita ngalakukeun gerakan di tempat mangsa dirina ngagunakeun kakuatan ilmu sagara emel bari museurkeun paneuteupna kana jadi lawan. Asok maneh nyampurkeun ka hareupeun aing si Rasanti. Rengga jadi gua teh. Asok datang nyampurkeun ka dieu. Ibadol maneku kakuatan ilmu aing sia. Gerak datang nyampurkeun hareupan aing Rasanti. Hasok datang sia. Tada sia. Sagara mal. Rasanti jadi ngaranjuk kaget waktu ngerasakeun datangna getaran kekuatan anu harita ngapedol kana tangtungan badana. Rasanti musirkeun kakuatan tanaga lapisan kana sapasang sukuna anu kukuh pancuh dina tangtunganana. Wrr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 
ngageteran kakuatan anu ngandung daya pangbedol ngageterkeun sapasang suku Narasanti. Ki Hambara kabari musterkeun panetep na Narasanti terus nyarita deui. Asok datang maneh nyampurkeun ka dieu saha kareupeun aing Narasanti, kana gue sia teh. Ki bedol ditarik sia ku aing. Asok nyampurkeun ka dieu Narasanti. Moal mampu maneh nahan kakuatan ilmu aing. Sagera mah. Hea! Ki Hambaraka ngelakukeun digerakan di tempat. Kakuatan ilmu sagera emelna leuwih dironjakeun. Datang di kakuatan Jaya Pangpedol anu leuwih kuat narik kana tangtungan badan Narasanti. Sapasang Sukurasanti ngegeter nahan kakuatan anu ngandung daya pangbedol. Bisa karasa Kurasanti saeutik-saeutik sukuna ngageser maju ka hareup. Dina kaayaan saperti kitu harita Rasanti ngomong dina jero hatena. Kakuatan ilmu sagara emal anu ngandung daya pangbedol memang hebat. Suku aing saeutik-saeutik jadi ngageser maju ka hareup. Jadi rada bingung, oh ge kudu kumaha cara napikeun ngalepaskeun diri tina kakuatan daya pangbedol. Karasa? Karasa? Sakumaha hebatna daya tahan maneh Narasanti di bedol sakuai. Karasa kumaha oge moal mampu ngimbangan kakuatan daya pangbedol emu sagara moal masih teh. Hasok datang nyampurkeun karepan aing Narasanti. Eh, sing cepet degong padegong teh teh datang. Datang ka dieu teh. Heya! Ki Hambaraka harita ngagerakeun di sapasang leungeuna bari musirkeun perhatian ka nu jadi lawan. Geteran kakuatan ilmu sagera emal anu ngandung daya pangbedol anu beuki tambah kuat. Narasanti harita nyobaan ngalakukeun gerakan di tempat bari metakeun pedang tadi putih anu aya dina cekelan leungeun katuhuna dina jurus anu kaopat. Pedang tadi putih diputerkeun di hareupeun tangtungan badana. Pedang tadi putih jadi gulungan cahaya bodas anu mangrupa puri dan cahaya bodas. Gulungan cahaya bodas anu mangrupa buri dan teh jadi nimulkeun gulungan angin anu nahan kana kakuatan daya pangbedol ilmu sagera emal. Harita Sukurasanti jadi eureun henteu ngageser maju ka hareup. Ningali kana eta kaayaan Ki Hambaraka jadi beuki tambah panasaran. Ki Hambaraka jadi ngarti jurus-jurus anu tadi digunakeun Kurasanti mangrupa jurus-jurus anu eueuh dina catetan rahasia ilmu Danghyang Mandala Yuda. Ki Hambaraka beuki tambah ngaronjakeun kakuatan ilmu sagera emal anu digunakeunana. Sabab harita ningali Rasanti anu tadina sukuna geus kageser saeutik-saeutik maju ka hareup. Harita jadi terus eureun sanggeusna Rasanti muterkeun pedangna anu jadi buleudan gulungan cahaya bodas anu saterusna jadi gulungan angin anu ngandung geter kakuatan nahan kakuatan daya pangbedol ilmu sagera emal. Upaya maneh lumayan juga Rasanti euy. Nyobaan hayang ngimbangan kakuatan daya pangbedol ilmu sagera emal. Tapi upaya maneh henteu. Naon teh tetep moal mampu ngimbangan kakuatan daya pangbedol aing mah teh. Anu bakal leuwih rosa si Narasanti. Hasok datang, datang nyampurkeun ka hareupan aing Narasanti. Hayya! Sedengkeun Narasanti anu keur muterkeun pedangna harita lila-lila mah jadi terus leuseuh tanagana. Kakuatan gerakan Narasanti jadi ngenoran. Eta kayaan bisa kabaca ku anu jadi lawan. Tanaga maneh geus mimiti leuseuh si Narasanti. Kacepetan gerak dina muterkeun pedang geus ngenoran sia teh. Sakeudeung deui maneh bakal datang nyampurkeun kareupeun aing si Narasanti. Kalah kumaha oge maneh kudu ka bedol. Maju datang nyampurkeun.
sagara amal. Keteran kakuatan anu ngandung daya pangpedol harita datang deui. Rasanti jadi ngarahuh dina jero hatena. Sabab kekuatan ilmu sagera emel datang terus-terusan silih susul. Bekirilah kalaka beki tambah kuat daya pangpedolna. Ki Hambara kabangun anu henteu ngarasa capek da puguh pangaruh kekuatan tuah kasakten Mustika Ratu Begu. Kejadian saterusna marupa kaayaan anu geus henteu mampu diimbangan di Kurasanti waktu sapasang sukuna terus maju ngageser. Sedengkeun Ki Hambara geus ngarancang dina pikiranana. Di mana Rasanti datang nyamperkeun ka hareupeunana, manehna bakal ngagunakeun panarajang jurus pamungkas Danghyang Mandarayuda. Anu pasina oge geus moal mampu disingkahan jeung dibendung ku anu jadi lawan. Nu diharepkeun ku Ki Hambara akhirna mah jadi kanyataan. Harita Rasanti jadi terus nolonyong nyelontor ka hareup. Ter war nolonyong salontot. Rasanti harita datang nyampeurkeun ka hareupan Ki Hambaraka anu geus sayaga diri pikeun ngagunakeun panarajang jurus pamungkas ilmu Danghyang Mandarayuda. Tapi sok sanajan dina kaayaan bari jeung nolonyong nyelontor ka hareupan Ki Hambaraka, harita Rasanti masih kene sempet ngagerakeun pedang taji putih rek disapetkeun kana lebah beungna Ki Hambaraka. Sanajan Ki Hambaraka sakujur badanna dilapis ku kakuatan tuah kasakten Mustika Rantai Begu, tapi manehna geus ngarti pedang nu digunakeun ku Rasanti lain pedang samarangan, tapi pedang anu ngandung kakuatan tuah kasakten. Sandika nu ngabandungan kana lumangsungna kana eta kajadian, harita jadi ratuk jajantungna. Ningali buah hatena nolonyong nyolontor ka hareupeun Ki Hambaraka. Sok sanajan Sandika henteu bisa kana ilmu silat, tapi manehna bisa ngarti kana kaayaan manoja anu pikacintana keur nying hareupan ancaman bahaya anu bakal tumiba ka dirina. Kasalampangan Sandika harita jadi kanyataan. Harita Ki Hambaraka ningali Rasanti anu datang nyampeurkeun ka hareupeunana. Masih kada sempat ngagerakeun pedangna dipake nyabat beung lawan. Samemeh pedang lawan keuna kana sasaran, Ki Hambaraka harita ngarendekeun badana ka handap. Tolonyong sorodot, sawuk hiuk prasat, reneuk pros. Gese waktu sababara detik disanggeusna nyingkahan sabetan pedang lawan kana lebah beungna. Harita Ki Hambaraka ngagunakeun panarajang jurus pamungkas Danghyang Mandarayuda. Sapasang leungeuna pilih genting ngahantem kana badana Rasanti. Tumerapna ka Rasanti ngajadikeun badana ngacengkang ngoleap ka tukang. Sawuk hiuk jebrol des hiuk dak des. Rasanti ngagronahan ka nyeri bari ngacengkang ngoleap ka tukang, liri upama anu dibantingkeun ku kakuatan anu rosa. Jengkang, koyang, kedebut, Rasanti rubuh ngabebengkang maring lemah. Ningali kana eta kajadian Sandika jadi ngalenyap hatena. Drog-drog, Sandika lompat saterusna nangtung di hareupeun Ki Hambaraka. Rek naon si Laing, ha? Rek naon si Laing datangnya bergeus ka rupa Sandika? Mane teh hayang ngalaman nasib anu sarua ka si Rasanti, ha? Mane teh nekat rek tarung lawan aing sateu Sandika? Teu gableg kemampuan ilmu silat gede hate make jeung madurek. Ngayunan aing sagarupa sateu. Sandika geus teu mikirkeun di kasalametan dirina. Ningali wanoja anu dipikat cintana rubuh ngabebengkang maring lemah, tacan bisa ngoneal hudang. Harita Sandika jadi nekat bikin ngalu jiwa. Kitu tekadna Sandika dina waktu harita. Neutup seukeut ka Ki Hambaraka dina sikep anu tandes, Sandika terus nyarita. Kuring memang teboga kemampuan ilmu silat Ki Hambaraka. Tapi kuring geus teu sieun ku ajal. Andika bener-bener kajam jeung talangas. Rasaan tibu hate kuring geus jadi korban kekejaman Andika Ki Hambaraka. Hahaha.
ningali anu dipikat cinta rubuh, anu mualila dibakal terus sakarat. Ngadadak mana jadi boga kawan erek tarung ngalawan aing, kitunya. Nasibane teh memang bakal sarua seperti si Rasanti teh. Tadi aing geus ngomong ka si Rasanti si lain duaan teh bakal paeh patunjang-tunjang sadika teh. Keur kuring. Lebih hade paeh patunjang-tunjang jeung Rasanti. Anu matak Andika geus teu kudu loba carita. Hasok geura binasakeun kuring ku anjeun ka maraka. Kuring eueuh hartina. Nyorang ieu kahirupan mun teu babarengan jeung anu pikat cinta ku kuring. Aduh, nekat si lain. Kakuatan cinta maraneh dua ante kawilang hebat oge sandika euy. Maneh kalakah milih hayang dibinasakeunnya. Karep ka hayang maneh ku aing bakal dicumponan sia sandika. Saukur ku sakalina riang ge si lain bakal ngabebengkang jadi babatang sia ge. Si lain teu percaya kana dewe. Nasib maneh memang kudu sarua jeung si Rasanti sia sandika. Anjeun geus teu kudu bacarita ki hambaraka. Asok ganjak binasakeun kuring sakalian. Dina kayaan seperti kitu harita sandika ngomong dina jero hatena. Kama nu ade lembur. Anu jadi bapa, anu teh nyaho dirupana. Oge ka Rasanti anu dipikat cinta. Poe ieu mah rupa poe anu panungtungan. Urang geus moal bisa tepung deui. Gusti nu agung. Abdi saja pasrah kasalira Gusti. Upami memang tos ditakdirkeun abdi kedah ajal pati dina dinten ieu. Nyangakeun abdi ikhlas lillahi taala. Rasanti kan samet dieu lalakon ka cinta urang teh. Tapi urang bakal tetap babarengan ngambah ka alam kalanggengan Rasanti. Sandika sasambat ka indung bapa jeung ka buah hatena. Geus pasrah pikeun narima kayaan bakal tumiba karana pankudurina dina waktu harita. Papakeun jampe paeh sia sandika. Karep kahayang maneh ayeuna bakal dicumpunan ku aing. Ajal binasa babarengan jeung si Rasanti anu dipikan cinta ku maneh sandika. Cukup ku sakali narajang babatok sirah maneh bakal pejang. Geus moal aya diampun sia. Rasakeun sia sadia. Curela cilung Ki Hambaraka ngacerat luncat rek nipankeun panarajangna. Nu jadikan sasaran panarajangna nyeta sirahna sandika. Mangsa katibanan ku panarajangna geus bisa dipastikeun bakal bejat sirahna sandika kitu iciran Ki Hambaraka dina waktu harita. Tapi manusia ngasaukur semet bugara rancang jeung kahayang. Dihin pinasti kersayang widi. Sameme panarajang Ki Hambaraka keuna kana sasaran. Harita aya cirim anu ngajuera satulisna mapag panarajang na Ki Hambaraka. Jurela kalayang hiuk geduk deas. Cirim anu ngajuera ka bendung panarajang Ki Hambaraka. Ngajadikeun Ki Hambaraka ngacengkang ka tukang anu saterusna mancuh dina tangtunganana. Cirim anu anyar datang mancuh dina tangtungan digigireun sandika. Ningali cirim anu anyar datang harita sandika jadi kagetkeun sanggeusna sidik ka eta jalma anu anyar datang nu tayalian ti buyut Habungkara geuningan. Buyut Habungkara ngaret ka sandika beutus nyarita. Ilaing asok mulur sandika. Bagian dewek anu bakal nyahareupan ibad jalma. Dina kayaan masih kene ngarasa kaget jeung bingung harita sandika geus henteu loba carita. Langsung mundur nurut kana perintahna Buyut Habungkara. Dua cirim adu hareupan, dua teteupan bantrok, Ki Hambaraka musterkeun atawa musirkeun paneuteupna ka jalma anu geus ngapendung panarajangna beutus nyarita. Saha si lain? Kumaha wani si lain? Wani pipilun kana ieu urusan si lain? Dewek pasti bakal pipilun kana ieu urusan. Sawai anu boga karap rek pinasa ka si sandika. Kudu wani nyeureupan dewek. Bisi si lain hayang nyaho dewek ngalah Buyut Habungkara.
Tadi ku dewe kadenge si Sandika nyebutkeun ngaran ilain. Jadi aduh halepana jeung dewe Ki Hambaraka. Ki Hambaraka ngahuleng. Sanajan kakarek panggih harita jeung Buyut Hawungkara. Tapi waktu tadi panarajang di Bendung, bisa kerasa ku Ki Hambaraka jalma anu anyar datang mibanda kamampuan ilmu silat anu teu bisa dianggap enteng. Kitu deui dina kakuatan tanaga lapisanana. Ki Hambaraka teu sekeut ka Buyut Hawungkara betus nyarita. Jadi tujuan ente teh pangna datang sarta ka Bandung panajang aing teh rek ngabela si Sandika si aing teh. Aya hubungan naon si aing jeung si Sandika teh? Eta lain urusan si lain Hambaraka. Tadi ku dewek geus diomongkeun saha wae anu boga karep rek binasa ka si Sandika. Bakal adu harban jeung dewek. Jadi mun si lain hayang binasa jeung si Sandika, binasakeun heula dewek ku si lain. Kitu ge mun si lain boga kamampuan ngabinasakeun dewek. Ki Hambaraka langsung harita nangtukeun sikapna. Saya gadiri pikeun ijen jajaten tarung ngayunan Buyut Hawungkara jalma anu anyar pitangi anu ngabela ka Sandika. Maneh geus lancang geus kurang ajar sakoplok. Kuaing ngagagalkeun panarjang aing Buyut Hawungkara. Kuaing bakal dibuktikeun si Hambaraka bakal mampu ngabinasakeun jalma seperti manusia. Buyut Hawungkara nyelangaret heula kalebas Sandika anu keur musirkeun perhatianana ka tempat lumangsungna kajadian. Geus kitu terus musirkeun paneuteupna ka Ki Hambaraka bari nyarita di Barung Jeung Seuri. Si Laing geus teu loba ngomong Hambaraka. Lamun bener si Laing mampu ngabinasakeun dewek, hasok buktikeun Hambaraka. Gunakeun sakabeh kamampuan diri si Laing. Katrukeun sakabeh ilmu pinamu. Aji pangati si lain. Ki Hambaraka bisa ngarti lawan anu bakal ising hareupan ku deurina mibanda kamampuan ilmu silat anu geus tepi kana tahapan pinunjul. Harita Ki Hambaraka langsung saga diri pikeun ngagunakeun ilmu Danghyang Mandala Yuda. Maneh montong anggap enteng ka aing sia Buyut Hawungkara? Neh si lain. Ayeuna bakal dibuktikeun ku aing sia. Dina mangsa ngabinasakeun manusia teh. Urang mimitian Buyut Hawungkara. Ha sok. Disilain sok. Curela culung Ki Hambaraka harita mihlaan majuna raja ngagunakeun ilmu silat Danghyang Mandala Yuda. Sanajan panarajang Ki Hambaraka teu ngagunakeun pakarang. Tapi angin samberan panarajang nanebak kuat kana badan lawan. Sabuk hiup telat, plos. Ngan sakolepat harita cirim Buyut Hawungkara geus aya di tukangan lawan. Ieu dewek mah, ieu dewek mah di tukangan si Laing Hambaraka. Gue kabalegan kalakah narajang ke tempat kosong si Laing mah. Yeah, kabogul naon si ya. Ki Hambaraka gancang harita ngabalikeun badana ka tukang. Saterusna ngagentak luncat nu setepus ku panarajang susulan. Buyut Hawungkara robah di cara tarungna. Dina nyingkahan panarajang lawan henteu ngacorelat. Tapi saukur ngakusar geser sapasang sukuna mangsa nyingkahan panarajang lawan. Sauk hiuk hiuk plos. Sauk kiwar plos. Ki Hambaraka jadi beki tambah penasaran. Harita narajang dikanakan kukat sepetan gerak jeung kakuatan panarajang anu leuwih dironjakeun. Buyut Hawungkara geus karobah deui cara tarungna. Henteu nyingkahan panarajang lawan tapi ngabendung panarajang anu jadi lawan. Antukna dua kakuatan tenaga lapisan harita bantrok kaliwatan sapasang leungeun masing-masing. Sawuk hiuk! Kedukas, hiuk kedukas. Geseh waktu sababara detik. Sanggih-sanggah benung panarajang lawan. Harita Buyut Hawungkara maras narajang kanu jadi lawan ngagunakeun kakuatan ilmu tapak sambang getih.
dan palengan katuhuna ngahantam kana dada lawan geus teu sempat disingkah ku Ki Ambaraka. Sat! Hiuk cemberut! Ki Ambaraka ngagerunahan ka nyeri bari ngadalik deuk mundur ka tukang. Gancang Ki Ambaraka mancukeun di tangtunganana. Ki Ambaraka kageteun sabab kakuatan tuah kasakten mustika rantai begu anu ngalapis sakujur badana harita mampu ditembus ku kakuatan panajang lawan sabab karasa harita Ki Ambaraka dadana nyeri. Tembus kana daging jeung tulangna. Ki Ambaraka ngahulang bari ngomong dina jero hatena. Haram gadah. Kakuatan panajang subuh sawung kada kurang ajar teh. Teteh lah mampu nembus kekuatan tua kaksakin mustika rantuan bagus kurang ajar teh. Aduh, sakit deh gue. Kebuktian ada aing anu kabeunangan ku panarajang nak kerasa sakit. Kurang ajar sih. Kekuatan ilmu nu digunakan ku sibut sawung kara. Teteh lah di luar dugaan aing. Amo aing. Aing kudu lebih hati-hati mun kayak kimaya. Ngayonan iya mangkaluke. Ki Ambaraka jadi ngarti. Lawan anu keur disinghareupanana teteh lami banda kekuatan panarajang anu mampu nemus kana tuah kasakten mustika rantai begu. Buyut Hawungkara musirkeun panetepna kana jeung lawan baritus carita. Kekuatan tuah kasakten anu ngalapis sakujur badan silaing mampu ditembus ku kekuatan panarajang dewe Kamaraka. Anu matak silaing montong boga anggapan bakal mampu nahan sakabeh kekuatan panarajang lawan sia. Ki Ambaraka kerung rada kagetin oge sabab buyut Hawungkara nyahuan kana kayaan dirina anu saila ieu anggota badana mampu nahan satiap kekuatan panarajang lawan. Anu taya pangaruhna pikeun dirina mangsa kabeunangan ku panarajang lawan. Lantaran pangaruh kekuatan tuah kasakten mustika rantai begu anu ngalapis kana sakujur badana. Ki Ambaraka ngawang dui pasangan. Sayaga diri pikeun leuwih keneh tarungna. Kekuatan panarajang maneh cukup hebat. Hebat Buyut Hawungkara. Tapi maneh montong geus asa meunang angin sia bebelek. Ieu tarung tacana naon deuleuh sia. Aing tacan ngagunakeun kamampuan anu sabenerna sia. Mun bener kitu hasok silaing maju dina rajang Ambaraka. Cek deweke gunakeun sakabeh kamampuan silaing. Dewek boga kayakinan silaing moal mampu ngimbangan kakuatan ilmu tapak sambang keutih anu digunakeun ku dewek. Hasok maju deui gunakeun jurus anu leuwih ampuh Ambaraka. Kudu aya panarajang anu bisa keuna kana anggota badan dewek Indonesia. Mun bener boga jurus anu hebat. Si kurang ajar ngomong naon silaing. Mantong sombong maneh Buyut Hawungkara sia teh. Sakeudeung deui bakal kabuka mata maneh sia. Kumaha kamampuan aing anu sabenerna? Hei silaing. Anak saha silaing? Ke karasa leungeus aing sia teh. Aing geus moal mere diampun ka mangkluk kawas maneh sia. Jadi maksud silaing teh boga kanep hayang binasakeun. Ha? Mun heuh bener silaing mampu ngabinasakeun dewek. Eta sarua jeung silaing mampu ngungkulan kakuatan ilmu tapak sabanggeuti deuleuh. Tapi dewek boga kayakinan sanajan silaing ngetrukeun sakabeh kakuatan jeung kemampuan diri, tetap dewek anu bakal unggul. Hasok maju deui silaing Ambaraka. Si kurang ajar sangeunana sanyagapet teh sateh. Ki Ambaraka saéga diri pikeun maju dina rajang ngagunakeun deui ilmu Danghyang Mandala Yuda. Bari musirkeun panetepna kanu jadi lawan, harita Ki Ambaraka nyarita. Urang teruskeun tarungna sia kurang ajar. Tagas sia. Jurema cilung Ki Ambaraka miheulaan majuna rajang. Daya panarajangna leuwih dironjatkeun. Buyut Hawungkara ngarobah deui cara tarungna. Kacepetan gerakanana leuwih cepet tibatan gerak panarajang anu jadi lawan.
sok hiuk cerat los. Panarajang Ki Hambaraka teu kena kana sasaran sabab buyut hawungkara geus pindah tempat. Samemeh Ki Hambaraka nyusup tepus ku panarajang susulan. Harita buyut hawungkara geus ngacoerat malas narajang. Ki Hambaraka rikat ngabendung panarajang lawan. Bantrokan kekuatan tenaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing harita lumangsung deui. Jelat! Sawuk hiuk keduk cus! Hiuk keduk cus! Jari jeg! Ki Hambaraka ngajari jeg menurut katukang. Samemeh mancukeun cangtunganana harta buit hawungkara geus miheulaan naraja ngagunakeun ilmu tapak sambang getih. Ki Hambaraka ngaranjuk kaget. Sabab kacepetan gerak panarajang lawan kawilang di luar dugaan. Ki Hambaraka geus teu sempat nyingkahan jeung ngabendung panarajang lawan, dampal leungeun ka tubuh tawungkara ngahantem kana iga burung lawan. Cerat siuk jebrot. Ki Hambaraka ngageronahan ka nyeri baringat dalideug mundur ka tukang. Dalideug kojulong. Ki Hambaraka ngagajeng luncat ka tukang terus mancuh kentang tunganana di tempat anu rada anggang. Saya gadiri pikeun ngagunakeun ilmu sagara emel. Buyut hawungkara merhatikeun kanu jadi lawan betus cerita. Silaing kalakang ngagajeng luncat ka tukang bari ngajaga jarak rek ngagunakeun ilmu sagara emel sileng teh Hambaraka. Dewek jadi panasaran hayang ngabuktikeun kahebatan jeung kekuatan ilmu. Hasok gancang gunakeun tah kekuatan ilmu sagara emel teh Hambaraka. Ki Hambaraka ngalakukeun gerakan di tempat bari musirkeun paneuteup ka nu jadi lawan tos nyarita. Maneh kudu datang nyampurkeun karepeun aing sia buyut hawungkara teh. Eh si lain. Dibajos sia kang tukang badan maneh teh teh. Asok datang ka dieu buyut hawungkara. Rasakeun kakuatan ilmu segera mal. Geter kakuatan anu ngandung daya pang bedol kakuatan ilmu sagara emel harita datang. Buyut hawungkara bisa ngerasakeun geteran kana eta kakuatan. Buyut hawungkara suku katuhuna harita nenggelag kana taneuh anu ditincakna. Taneuh anu ditencrak ku suku katuh buyut hawungkara jadi geteran kakuatan anu ngabendung geteran kakuatan anu ngandung daya pang bedol. Sapasang suku buyut hawungkara ngageleter tapi tetep tagen di tempatna teu geser seutik-utik acan. Ningali buyut hawungkara tetep tagen di datang tunganana. Ki Hambaraka jadi panasaran harita waktos naseh.